warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya saung antara kusuma. Tepang deui sareng simkuring Kang Yosep sareng Kang Udung di acara ngadonlot ngadongkeun dongeng. Aya hiji kerajaan anu disebut Kerajaan Megamendung. Kerajaan Megamendung anu dipimpin ku Raja Purwakarta. Raja Purwakarta anu Raja eta teh ngagaduhan gelar Raja Mandala. Nah, jadi aya hiji kerajaan di wilayah urang, khususna meureunan kerajaan eta teh dipimpin ku Raja Purwakarta anu ngabogaan gelar Raja Mandala. Gelarna teh Mandala. Raja Mandala. Terus Raja Mandala teh ngagaduhan mencek urang istri. Ngagaduhan istri namina teh istri teh istri Raja Mandala teh nyaeta Ratu Nyimas Pleret. Nyimas Pleret. Istri ti saha istri Raja Mandala teh ya. Tina ngahijina Raja Mandala nu tadi sareng Nyimas Pleret ngagaduhan anak turunan kirang langkung salapan jalmi ngan kalaresan pameget hungkul sadayana istrian ya. Teh istrian pameget hungkul. Tah dina singkat carita eta kerajaan nu dipimpin ku Raja Mandala tadi teh ya. Terus anu Raja Mandala nikah sareng Nyi Pleret meureun ya. Posisina boga turunan dugi ka salapan jalmi urang kali. Ya, salapan urang kali. Pameget sadayana. Sehingga turunan eta teh tangtu bae dinamianana oge sadayana ngangge Mandala. Oh, beda turunan. Beda turunan pamuncul urang mah marganya. Marga pamuncul urang. Ku ayeuna mah marga. Ku ayeuna mah tabaga mah karena boga gelar kitu eta Raja Mandala teh. Akhirna turunan-turunan oge nami-namina teh diparasihan nami Mandala. Aya Mandalaan. Aya Mandalaan. Contohna misalkeun tilu kahiji ieu. Aya nu disebut Mandalawangi, urang kalihna teh Pangeran Mandalawangi. Aya non Mandala Cipta gitu. Aya Mandala Braga, aya Mandala Mandala Rasa gitu. Jeung sajabana anu memang jumlahna salapan. Mandala Putra Putri mah kita masuk. Jadi artinya teh sadaya sadayana eta murang kali teh pokona mah digelaran Mandala. Anu antukna meureunan cek paribasana sabab ningali kerajaan makmur terus posisi tanah pemerintahan jeung sajabana berjalan hade ngan eta Raja Mandala teh ngarasa naon guligah mun bahasa urang mah guligah teh resah resah ya. Mun cek bahasa urang mah hariwang galau terus tepukuh rasa gitu gundah gulana. Naon anu di gundah gulana ke naon anu disebut tepukuh rasa teh hayang raja teh da urang turunan geus boga lalaki hungkul salapan teh mimiti Mandalawangi nepikeun ka akhir geus boga salapan tapi urang teh hayang ngabogaan murang kali istri hiji wecana kitu anu akhirna kusabab ningali pamarentahan berjalan makmur maju gemah ripah loh jinawi alus pokona mah pamarentahan teh jalan berjalan rata tentrem kepemimpinan hade meureunan istilahna teh aparatur pamarentahan teh berjalan normal ngan kusabab meureunan rajana galau gaduhan gundah gulana teh tadi hayang boga pamimpin hayang boga turunan
turunan istri. Akhirnya ngelaksanakan weh hiji naon istilahna teh foto kehamilan pakar aja mah ini kene terus gagal kira aku rek puskesmas dia Yudi sama Naira puskesmas ini tahu ana mau anu singkat cerita nah ya sama kitu bahwa eta raja teh kudu ini mang bulan-bulan nepikeun katapa di ditu menta ka Sang Hyang Widi ka Dewa Sang Hyang Widi keur menta turunan istri ayah muga awewe itu turunanan tong lalakina mang bulan-bulan cicing dina eta gunung kertapa balik we ka lembur ka kerajaan istrina teh nyipleren teh ternyata keur ngandung lah usaha tah keur ngandung kabeneran oh dijabah cenah ye meureunan ceuk keyakinan manehna we ceuk keyakinan numutkeun urang oh dijabah urang keur cicing di gunung di ditu teh urang menta anak turunan supaya boga turunan awewe da kusabab turunan lalaki hungkul hoyong boga murang kali awewe jadi jumlahna teh 10 turunan teh lalaki meureunan 8 awewe hiji eta si istrina keur hamil teh ngalahirkeun ternyata awewe awewe nu akhirna si orok awewe eta teh diaranan weh Mandalasari Mandalasari diaranan weh Mandalasari gitu. Santosna diaranan Mandalasari eta raja teh pan bunga apal sorangan urang mimiti bari awewe bari lalaki nepi ka 8 kali lalaki terus terakhir dibere budak awewe berarti eta mah seolah-olah nu beureumna hayang moga udah awe nepikeun katapa barang bulan-bulan ternyata pas balik ka imah si beuteung pamajikanna ternyata nyipleret teh keur ngandung tah beuki dieu meunang nog beureumna ngarasa bunga eta raja Mandala teh raja Mandala nepi ka poho ka sagalana oh ka rakyat poho ka rakyat poho ka budakna poho ka pamarintahan ngajalankeun poho kabeh dipohokeun amal kewajibannya karena kewajiban da kusabab kajongjonan ku pangabunga anu tadi teh lahir budak awewe nepi ka di ais-ais kitu da urang pan boga budak ke pan apal mun kolot hayang budak lalaki ku hayang budak awewe lamun geus kacumpona mun asa meunang kumaha nya akhirna ku dewa ieu mun ceuk bahasa urang meureun ku kepercayaan manehna mah ku Tuhan meureun nya Tuhan manehna meureun dibere cocoba eta kerajaan teh eta nagara dibere cocoba hiji panyakit kulit dimimiti suku nepikeun kana hulu nepikeun ka ceparibasana saawak-awak kabeh barudug kabeh beunang ku panyakit kulit anu eueuh bareng kitu tah eta rakyat teh keur mah boga panyakit kulit nu eueuh ubarna ditambah deui cocoba teh ku eueuh cai sakacalak-calak acan ku musim halolo panjang rakyat kalaparan kusabab eueuh cai rakyat boga panyakit kusabab kabeh wabahna wabah menular tina panyakit kulit nu eueuh ubarna anu antukna eta raja singkat carita kabeh tah meureun pengawal-pengawal jeung pagawe-pagawena teh meureun abdi-abdi dalemna teh ngahadap ka raja Karaja Mandala mun ceuk bahasa urang ya meureun kitu karaja teh nuhun ja nuhun ja nuhun ja tah mun ceuk bahasa urang kieu ya tuan raja ayeuna rakyat keur paceklik hiji kalaparan dua kusabab kalaparan teh aya sandang pangan papan kaaritu teu kacumponan pepelakan teu jaladi da sabab eueuh cai deuk dahar di mana da makanan pokok geus saat geus leudis terus imah jaroro kotor dar bu hungkul jeung sagala macamna akhirna panyakitna leuwas meluas di mana-mana kitu di PK teu digaraos sugan bare masyarakat jeung rakyat teh digawe di KAT Cenaya Tuan Raja hiji-hijina cara mah Tuan Raja wayah mah kudu ini tapa tapadeui si raja tapadeui ka supaya sami pinter ini karena salah sahiji lereng gunung bukit gunung
ini teceritana tapa kernaon keur menta kamakmuran anu geus diraih ku negara urang baheula hayang kembali deui. Tapi cenah tapa teh teu bisa kusasaha lamun hayang dikabulkeun lamun hayang diijabahkeun ku eta dewa sang hyang widi maka anu menta na teh kudu sang raja. Teu bisa abdi dalem, teu bisa keluarga na, teu bisa rakyatna. Kudu raja nu inditna, kudu raja nu mentana, seolah-olah balikeun deui ka asal. Tah. Akhirna raja teh ngarenung init ulah init entong pangguran init ninggalkeun budak nu dipikannya teh tadi. Ninggalkeun budak awewe teh ya. Init entong lamun init berarti ninggalkeun budak awewe. Lamun urang teu init heuna tadi teh ya ieu ancur negara. Ancur negara. Tah singkat carita akhirna raja teh mutuskeun init we demi kamakmuran anu geus diraih baheula ku negara eta nya akhirna init raja teh maksakeun diri sanajan berat dina hatena. Init. Nah eta mah pas init raja sapoe dua poe akhirna singkat dicarita bahwa raja eta meunang hiji wangsit menang hi mencukuran wangsit tenang dilapat pituduh menurutkeun keyakinan karena eta raja pituduh eta datangna teh ti dewa sang hyang widi sok nagara maneh di makmurkeun seperti biasa seperti baheula sanajana aya hiji syarat kudu ngorbankeun budak awewe nu bungsu Allah dipiceun ka walungan Citaruman, Citarum. Oh, Citarum iya. Nah, akhirna kalayan rasa anu teu puguh teh raja teh ngakuleng. Lamun digugu ku petunjuk ieu urang meureun paneta teh budak nangka haja. Dikanyaan tapa pan hayang hayang budak awewe. Lamun teu digugu rakyat urang kitu teh hancur negara. Mana ieu nu kudu dilakon? Akhirna Raja Purwakarta Mandala teh uih ka bumina nyaritakeun ka istrina ka Nyimas Leret yen wayahna. Lamun hayang negara balik deui ka asal urang kudu ngorbankeun budak nu panggungsuhna nyaeta Mandala Sari. Ngorbankeun kumaha pak? Ngorbankeun ayeuna bawa budak urang piceun di deket walungan di leuweung di ditu bari dituduhkeun di deket walungan di leuweung aya di ditu saha nu rido meureunna istilahna pamajikan oge meureun ngali budak meureunna mah singkat deui carita eta budak ditunda dina pacuriwetna tangkal gede anu akarna nolol kaluar pacuriwet teh kitu di sela-sela eta di sela-sela asupkeun budak teh jero eta teu cios dipaige teu cios diasupkeun pokona mah niatna mah dipiceun we intina mah niatna mah dipiceun we niatna tapi posisina di eta kene di wilayah anu dititah di wilayah anu dititah Citarum di wilayah anu dititah bahwa posisi eta teh udah katingali bahwa eta teh budak teh yakin pigelisinana geus katingali teh awalna terus naon istilahna teh sanajan keueung manehna jaga urang geus teu boga budak awewe deui kitu kusabab dipiceun nu penting mah negara urang makmur kitu. Tah eta ceuk bohongna unggal poe ge meureunna numutkeun carita tapi numutkeun carita sanggeusna dipiceun eta budak si salakina nyata Raja Mandala uih deui ka bumi terus ningali istrina ceuri ciramaya saking ku teu sadar da tukang ngadamelan keni di kerajaan nyanyianan keni si istrina keteu sadar saking ngecelakan jeung terus ceurik ngajadi-jadi cai mata teh nepikeun ka minuhan keni nepi ka cirata teh artinya teh caina rata kana bibir luhureun keni.
bakat loba itu cair cirata sila-sila cirinya sila, cairna rata cair panon nuragra karena jeruk kendi nepikeun ka loba cairna teh minuhan karena biwirna kendi jadi cair rata cirata eta teh ke zaman peradaban danau purba Bandung gitu diceritakeun cirata loba. Tah saenggeus ceparibasana ditunda dina hiji tempat dina hanapeun tangkal gede raja minta di Bali lanceuk-lanceukna pencar kemana gitu ngembara datang sagerombolan kerajaan anu anyar datang sagerombolan mana gerombolan eta teh katelah raja anu pangbengis-bengisna nu panggalak-galakna mawa prajurit kadinya nyerang maksudnya. Oh, jika nama keur nangan musuh atau keur naon gitu loh, atau nangan tempat da mere kerajaan baheula mah teu bisa matur dina hiji patempatan. Kadang keur init raja anu anyar, lima raja anu anyar. Jadi singkat cerita raja itu geus weh istilahna teh balik weh nya kana kanagaraan anu awal tanpa budak awewe. Meureunan istilahnya bebenah deui kerajaan supaya raja makmur deui ciga baheula ngabebenah deui rakyat supaya rakyat sejahtera ngabebenah deui pemerintahan supaya berjalan sesuai kahayang manehna deui makmur ciga eta raja teh ka ka naon istilahna teh ka kasebut-sebut raja nu gromolan anyar kasebut-sebut raja anu pangganas-ganasna panggalak-galakna jeung gerombolan eta keur leumpangna hiji tempat eta eta raja teh nu disebut teh mah ku urang teh raja Kidasta raja Kidasta ha raja Kidasta Kidasta ieu teh eta ha raja Kidasta jeung gerombolanna asup kana hiji tempat anu tadi ngaliwat ngadenge aya budak ceurik aya sorat ceurik bari jeung dituturkeun ku sorat dina jero akar eta budak teh dicanak anu aneh nah eta Kidasta ka sohor panggalak-galakna ningali budak eta leles hatena jeung hayang ngurus kana eta budak joanyaah kitu nya ah ieu cenah budak ieu pi aluseun geulis sorok tegas katingali lah kitu hartina teh budak raja teh gitu anu akhirna dina tangkal anu tadi olok dipiceun teh eta teh tangkal tarung ngaranna teh tangkal tarung tangkal tarung nah aya carita meureunna tangkal tarung anu deket dina sisi walungan maka disebutna teh oh eta anu di cai tarung ci tarung tangkal eta teh anu aya tarung teh tangkal tarung tangkal tarung aya kaitanana nya sila ci tarung teh nyata tilu tangkal tarung da memang aya terus dibawa ku Kidasta teh eta budak awewe dilatih diajarkeun ilmu bela diri kanuragan kadijayaan dileutik nepikeun ka gede dibere elmuna akhirna ku Kidasta eta budak awewe teh beuki gede beuki sakti beki sakti tapi lebar eueuh anu wani deukeut nya sarieun kan anu akhirna awa eta teh ngayakeun hiji sayembara ti kerajaan teh ti kerajaan kana ku Kidasta teu dinamian deui cumana dinamian nah saha dinamian dinamianna teh justru anu awalna ngaranna Mandalasari ku Kidasta disebat Sela Asih. Oh eta sininya Sela Asih. Nah, Sela Asih. Nah, beti ngaranan Sela Asih ari Sela teh posisi lamun cukur mah teu tara. Mun teh Sela kitu nya. Eta tangan mah aya nu ngabahasakeun Sela teh dina Sela-sela dina Sela-sela. Cempet-cempet urang mah nya. Mun ceuk urang mah di antara bahasa Indonesia mah di antara. Ari Asih nyokot tina bahasa kanyaah anu aya di Kidasta. Ya. Jelema beringas tapi Kidasta bisa leeh, bisa leuleus hatena boga rasa kanyaah. Akhirna geus we ieu mah urang aranan we Dewi Sela Asih. Dewi Sela Asih.
Dewi Selasih. Jadi nyata ngaranan Selasih teh kusabab Raja Kidasta mangihan orok dina hiji tangkal dina sela-sela anu akar pahari tulah gede. Akhirna si Raja Kidasta teh masihan nami Selasih. Dewi Selasih. Dewi Selasih. Singkat cerita kusabab diajarkeun, dididik, dilatih terus nepikeun ka sakti mandraguna. Ka ilmuanana teh luhur. Hayang menang jodoh sugan jeng sugan aya jodohna ieu budak saha aya pendekar anu bisa ngelehkeun Dewi Selasih maka bakal jadi pasanganana Salakina. Kabeh areweh tah preman-preman teh kabeh areweh tah jelema-jelema nu jawara teh ku Selasih teh eleh aya hiji jalmi atanapi pendekar anu nyampeurkeun daftar sahideup abdi Mandala Wangi. Bade jadi eta mah lancar di Mandala Wangi edeut ngiluan sembara lamun benar-benar benang abdi nu menang siap jadi istri jadi caroge Selasih. Sok der diadu. Tengah aja ngaran awewe ngaran oge punten sanes jorang. Tengah aja keur pakukat gelut. Kacabak pamenteuna. Katoel. Pamenteu teh ieu tah. Iya. Kacabak. Kacabak keur pakukat teh meureunan sieun kerewas meureun. Pokona mah keur gelut pakukat. Gelut oge nya mah dalawa kitu. Cenah. Pakukat kacabah anu akhirna meureunan Selasih teh jeung nyaritakeun bahwa dirina ngaku eleh dareu we kawin. Pas pelbak kawin hari kawinkeun teh apan hijil bencana gede anu bisa ngagoyangkeun eta nagara di dieu teh hijil bencana gede anu bisa ngagoyangkeun teh di dieu urang daerah urang kerajaan dasta eta kerajaan dasta di Kadaton kitu tah tiba-tiba muncul bahasa urang keur peutingnanana malam pertama goyang tah anjir kasurna naon eta lain goyang eta lain aya gempa tah aya gempa dina aya gempa eta dina gempa eta lain gempa ngeuna tapi gempa anu bisa ngancurkeun ngacelengkeun kana kabeh-kabeh benda anu akhirna hiji Selasih kasur jeung Mandala Wangi ngaracleng. Baheula aing geus aya kasur nya. Pak mencek urang mah amparan. Kasur teh amparan. Ngaceleng teh, ngaceleng mah kabelah wetan. Di daerah ieu, kabelah wetan. Teh dia mah teh asa ka wetan. Ka barung. Anu antukna. Tina ngaceleng eta teh ku Sang Hyang Widi kusabab derestu. Karena perkawinan eta da Sang Hyang Widi teh nyaho yeun eta teh lanceur. Suka bagteras tuh soalnya Sang Hyang Widi teh ka ditu ngaceleng ka tilu gunung beda-beda tempat tapi darah reket ieu ngacelengna dina Gunung Selasih nu disebut ayeuna nu di tengah Gunung Kasur terus Gunung Mandala Wangi hijirinana. Berarti eta teh Selasih awewena Gunung Kasur teh anu dipake sarengna gitu. Alasna. Terus Mandala Wangi carogena. Mun ceuk urang mah disebut teh nya caroge nya meureun lanceukna ceuk urang. Lanceukna apan posisina? Tah eta teh numutkeun carita anu versi lain nya. Nah. Henteu dibaca tina kerajaan saunggala anu tina nimbang waringin eta beda deui. Beda dari versi jeung caritana. Anu akhirna Dewi Selasih teh nepikeun kadanget ayeuna gunung anu tilu eta Gunung Selasih, Gunung Kasur jeung Gunung Mandala Wangi. Kana ya Gunung Mandala Wangi. Nah itu teh Mandala Wangi teh
ngarangkul ngiuhan ngajaga karena gunung anu dua tadi kasur jadi selasi tinggal we gitu letaknya posisinya posisi kipernya rada ngarungkup rada non istilah teh mengayomi lain mengayomi non bahasa teh rugikan ke akhir hayatna ngantun ke nana eta selasi dimakamkan dina puncukan gunung selasi juga enak sih ayah ayah kene puncutan gunung selasi nah nu ayah mencek urang mah makamna oh makam nah, ayah kene makamna ayah kene eta jadi non istilah teh jadi catatan sejarah anu ayah di wilayah Kabupaten Bandung masukkanna dinas kepurbakalaan itu mung benten versi nu nulis atanapi nyarita anu nyaritakeun dina sisi versi lain nu nyaritakeun dina sisi versi lain selaasih teh dititipkeun heula kantos dititipkeun heula ka Ratu Nyimas Nimbang Waringin dititipkeun kantos dititipkeun heula dina padamareun perjalanan hirup teh panjang meureun nya nu tadi mah meureun dina sisi kesejarahan kahirupan anjeuna jeung kesejarahan kerajaan anjeuna anu di keluarga Mandala dugikeun ka Kidasta nu tadi diceritakeun mah tah hari anu ieu mah dina sisi kahirupan lain ternyata selaasih teh kantos oge diwiatkeun ka Ratu Nimas Nimbang Waringin di kantos waktos bade aya peperangan atanapi nu di urak barik ngalawan kerajaan anu ti Banten. Sakitunya Bantennya anu tiasa. Aturan pasat. Mun balaya episode ayeuna sareng Pak Pasepuhan Pak Romi dicekapkeun sakitu wae. Hapunten kasuhun bila aya telepatan atau napi bila aya lepat nimba nyampaikeun jejer carita anu urang. Mun cekap sakitu wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.